Su Mehna daun cengkeh diculken gituaway jadi kalakai tapi kiwari warga Kampung Bongkok Des desa Mekarjaya Kecamatan Cikalong Wetan Kabupaten Bandung Barat utamana ibu rumah tangga Turta Barodak leken marulungan tur ngarumpulkan daun cengkeh Annomalugan Ti tangkana pi bikin dimanfaatkan jadi minyak cengkeh kalauitu pacabakan warga Kaung bongkok saban poiena utamanak kaum ibu lihatanti marulungan buah cengkeh anumaugagan eta warga Oge marulungan daun cengkeh piken di mangfaatkentur tadi olah jadi minyak cengkeh ngaliwatan proses penyolingan anu hasiat na bisa nyager gen mang pirang jenis panyakit salah seorang warga nunyienan minyak cengkeh nana ngebregen eta pagawean bisa ngaroong Wiang ekonomi kula wargana. Sokomo daun Cengkeh teka pangaruhan kusum Salaw Wasnak Maranancaang. Kuki Tuuna saban waktu Tekung si suung Pangassilan. Ceknanang, satu tas jadi minyak Dina seharita ngajual eta minyak cengkeh. Kalawan harga TV miti Rp 1200.000 te110.000 sah kilo. Eta minyak cengkeh teh dijual kabanddar anu Satulina dikirim kamangmpirang pabrik atau tempat pangolahan minyak cengkehprakprakkan yen minyak cengkeh Prak Kawilang Basjan kata tambah-tambah harga jual anu kawilang mahalngelantaranken keluarga Reu ngarolah minyak cengkeh praprakkan ngolah nage kawilang gampang Turtarea ngawarken Tanaga daun cengkeh anu dikumpulken teh di garingken Satulina diasupkun kaj jerok ketel atau tungkut tempat ngolah eta daun cengkeh per kilo air nate 130, 130 per kilo dijual kemana pak? ke ka, kalir ke ka bojong daerah bojong satu tas lewi tidak lapan jam tinamang pirang pipah anu gestirang teh cai turta minyak nak nyarak celakan Sangkan cai jeng minyak na misa, cai tineta pipah teh disaring. Hasilna minyak cengkeh rupana semuhideng. Nana ngembohan meh sakumna warga kampung bongkok boga tangkal cengkeh anu dipanen meh Algi Muhammad Gifari, Bandung TV.